Saatnya canggih gar. Anak Semar Nurjika Saha. Cepot parantika hampangan di rumah sakit. Pispot. Tempat tembak. Pot. Eta ari udar atau lesot? Copot. Ari nu nyelok dina pipi? Eta kempot eta. Pamicenan hasep dina kendaraan? Kenapot. Ari eta anu pripot pripot. Tong mihela anu cing udin. Dari Telkomsel. Anak sapi disebutna naon? Pedet. Bener. Ari anak anjing? Anak anjing mah kicik atau kiriknya? Bener. Ari anak serigala? Teuing atuh da anak serigala mah teu apa. Naon atunya teuing teu apa. Dok Sri Mahi menang. Dok Sri Wijaya menang. Dok Sri Rejeki menang. Aku mama newe. Dari Telkomsel. Di ulem linggih kara rompok sun. Si sinarion aya acara naon atuh Din? Bade babagi bon sametan. Ku abdi tos teka bayar. Sun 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 bayar we kesorangan. Dari Telkomsel. Entah kena naon, Jang? Eta teh kena aspal. Digeleng sia ku aing mah. Dari Telkomsel. Bejana puting tadi imah pa dokter tere ka bangsatan euy. Heeh, cenah mah. Ngan hadena nya we kaburu-buru kagreuwahkeun ku nu ngaranna. Atuh teu tulus sia ka bangsatanana nya. Henteu ari nu di jero imah mah. Ngan eta we hayam dina kandang pipir imahna eueuh cenah hiji. Ku bangsat. Lain corona. Telkomsel. Pak Ari Belo teh anak naon? Belo teh anak kuda. Ari Eneng? Ih, Ari Eneng mah atuh anak bapak. Nah, atuh saur bu guru mah Eneng teh anak munding cenah. Ah, eta mah bu guru na we heureuy. Dari Telkomsel. Mama, udin hayang jam tangan mah pangmeserkeun mah. Udin teh kan royogi kangge sakola mah. Kangge naon atuh Din? Pan macana ge can tiasa. Lios we atuh kantun miwarang pangmacakeun ka ibu guru. Dari Telkomsel. Sok barudak ka parayun saurang-saurang sebatkeun lembur ti mana hobina naon oge nami ibu sareng ramah hidup. Sok amin. Nami abdi amin. Lembur abdi aman, ibu abdi umun, bapak abdi emen. Pindah, sok ayeuna giliran kamu sayang Udin anu kasep, sok mangga. Nami abdi Udin Ujang, lembur abdi di ujung, ibu abdi ajeng, bapak abdi loba pisan. Nah, ari ngaran bapak bet aneh loba pisan. Cemuan bu guru, bu gue bingung dah unggal wengi bapak Udin teh gentos-gentos we. Tadi wengi we nges gentos deui. Malihan ngantosan di luar geseur. Dari Telkomsel. Hah, mama? Iya kereta si Ade nangis we, mama ada aing mah. Kumaha eta meni rewel pisan budak teh. Tong diheureuyan wae atuh. Ya duit 1000 yeuh, jang jajan. Yeuh. Mama atuh da nangis wae si Adena. Di jewer gra. Di mana si Adena? Kadekeun? Tuh mama di jero sumur. Kunaon maneh teh kamari teh asup sakola, Jang? Besuk pun Adi ke rumah sakit, Pak. Nah kunaon kitu? Sora mah kabarean ku artos kencring, Pak. Ari maneh, Din? Kunaon kamari teh sakola deh? Sami pak, abdi oge besuk kamari. Besuk saha deh? Besuk itu pun bapak. Kan ka LP nyepanya margi kaburian artos kantor saurna. Udin, bahasa Inggris nake keset naon Din? Welcome bu. Welcome? Apal ti saha eta welcome hartina kekeset Udin? Apaan dina kekesetna gesok ditulis saat ibu welcome gitu. Meni jelas badag ibu. Jadi mun kitu cek si laing mah pom bensin oge bahasa Inggrisna teh no smoking nya. Leres bu. Kaharep maneh Udin. Hahaha.
Naon, Jang? Ya, Udin maca. Ai BBM teh sato naon, Pak? Nah, cek saha BBM sato? Nah, iya buktina bisa naik, kenapa? Baso tahu? Mang, sekedap, Mang. Siomay? Mang, sekedap. Macep, pada meser naon? Mang, ari iya naon, Mang? Iya, baso. Tah, nu iya siomay. Bade nu mana? Ari baso di kumaha ada mana, Mang? Ya iya baso bisa dikuah, tiasa. Bade dicolok, Mangga. Oh. Bade dicolok, bade dikuah. Ari, eta siomay tiasa dicolok, Mang? Tiasa. Bade dicolok, bade dikuah. Ari, eta tahuna aya, Mang? Iya, aya. Iya tahu aya. Iya tahu 300. Bade nu mana? Ari, eta tahuna mesernya di mana, Mang? Heh, nya iya tahu. Bade nu mana? Acep teh bade nu mana? Nya, abi naroselah, Kamang. Ari tahuna mesernya di mana, Mang? Di Cibuntu atau napi tahu Sumedang, Mang? Cibuntu? Sok, rek nu mana? Oh, ari siomayna tos lami tacan, Mang. Iya, Mang, menikia hidung. Gustin, wagung ya. Nyengis enak, Cep, kuma. Rek meser, moa, sabaran. Ay, baso ageng, ayah, Mang. Ayah, sok. Berek sabaran hijige, sok, sabara. Ay, baso alitna, ayah, Mang. Ayah, sok, badi sabarahan. Nah, dah abimah terasa sambal, Mang. Nyantus itu, sok. Eta ya naon wae, Mang. Nyengis, nyenya, iya baso, iya siomay, iya tahuna. Badi sabarahan. Ah, entah, Mang, abimah naros, eh. Nun, Mang. Ulang liar peuting ari budak leutik mah pamali bisi dibawa ku jurig. Aseur budak leutik liar peuting ningan tuh geuning teu dibawa-bawa ku jurig. Napiraku anak saha eta teh? Apaan budak leutikna ge anak jurig? Mama, si bapa ngabohong cenah. Kieu buta teh sok ngadahar jelema. Nah, bet nyebatkeun bohong. Gening basa aya wayang main di balai desa ku Udin dicocok tas cakadang buta teh. Teu naon da ngandalangna we nu molototan ka Udin.